berita anu pinuhku nasehat, berita anu pinuhku pepeling tentang kaayaan-kaayaan jeung kajadian-kajadian anu terjadi dina masa-masa baheula. Jalma-jalma anu tiparayun di zaman karasulan-karasulan anu tiparayun. Malah di satu acana Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam dilungsurkeun ka bumi. Eta berita na parantos aya dina Quran, dina dawuhan Allah teh. Dina dawuhan Allah oge pinuh ku berita-berita tentang naon-naon anu bakal terjadi di kemudian hari. Iman bakal terjadi di kemudian hari teh di alam dunia nepi ka leungitna dunia nepi ka kiamah jeung tanda-tanda kiamah. Wa imma di kemudian hari teh nyaeta kaayaan alam kubur, nikmat kubur, siksa kubur, patakonan kubur, yakni patakonan malaikat munkar nakir alaihim wassalam di alam kubur, oge gencetan kubur, oge hudang ti kubur ke dina poe kiamah. Tuluy kahirupan samemeh ahli surga alu asup ka surgana, ahli neraka asup kana narakana. Alhamdulillah min dzalik. Disebut dihisab jalma diproses ku Allah Ta'ala, ditimbang kabeh amalna hade goreng, kabeh jalma diinterogasi ku Allah tentang naon bae anu ku Allah dipaparinkeun masing-masing tina warnan nikmati Allah. Sadayana bakal dibagi buku catatan kalakuan, catatan amal kabeh kalakuan hade goreng anu dicatet ku malaikat rokib atid, oke bakal dibagikeun ka masing-masing, ditaburkeun, diawurkeun di awang-awang. Saha anu bisa narima kulungan katuhu eta ciri anu bagja muga urang sing bisa kitu. Anu bisa, anu teu bisa newak ku katuhu eta kitab, eta buku muragna kana punuk, kana tonggong atawa ditewakna kalakah kulungan kenca ieu tanda jalma anu cilaka. Na'udzubillahi min jeng dina proses eta aya proses ngumpul bikin umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng junjungan alam dihandapkeun bendera mantenanana. Anu bendera mantenanana disebut bendera puji. Anu ngurung eta bendera kasadaya umat di zaman Nabi Adam alaihi salatu wasalam dugi ka poe kiamah. Sadaya para nabi, para rasul alaihi salatu wasalam bakal ngagonyok sadayana ngariung di handapeun bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Oke, oke bakal ayah ke. Dilebetkin karena jero benteng danau na Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam anu sangat luas kacida. Sadaya para rasul eta ke di akhirat ku Allah dipasihan danau masing-masing, nanging sadayana danau nah teu luas kecuali danau anu ku Allah dipaparinkeun ka junjunan alam Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam nu disebut haud, dibandingkeun jeung laut nu di dunya mah masih luasan keneh danau na Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam engke di akhirat nu disebut haud. Didawuhkeun ku Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam gambaran luasna teh ti Mekah nepi ka tempat bijilna panon poe. Caina kalintang wangi, kalintang endah, kalintang nikmat, kalintang sejuk. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bakal digiring dilebetkeun ka dinya. Aya opat gerbang. Gerbang kahiji anu ngajaga anana dipimpinku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Gerbang kedua anu mimpin penjaga anana pengamananana dipimpinku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Gerbang katilu pengamananana penjagaanana dipimpinku Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Gerbang kaopat pengamananana penjagaanana dipimpinku Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah wa radhiya anhu. Anu cinta ka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu tapi teu cinta ka nu sejena ku Sayyidina Abu Bakar ge moal diasupkeun kana gerbang eta. Sajalma cinta ka Sayyidina Ali karramallahu wajah tapi teu cinta ka nu sejena ku Sayyidina Ali karramallahu wajah moal ditarima asup kana gerbang anjeunanana walaupun cinta ka anjeunanana lamun teu cinta kanu sanesna. Nah, sadayana umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bakal dilebetkeun sadayana kana eta lingkungan haudna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge dipaparinan ngaleueut tina eta cai anu kacida nikmatna anu mana sateguk tina eta haud junjunan di mana dileueut sirna sakabeh rasa hanaang jeung rasa lapar salalawasna oge ieu pertanda rek jadi ahli surga. Moga-moga urang singkeneng eta. Aya jelema anu diusir teu bisa asup, jelema anu di dunyana teu malire karena ajakan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, termasuk aya nyaeta jalma anu cadu maca salawat ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matak sing getol maca salawat ka junjunan sing loba teh anu disebut loba teh saeutikna 300 kali anu disebut loba teh saeutikna loba kan
sing bisa nepi ka 1000 kali dina sajongjongan. Teu bisa sajongjongan, pokona sapoe saputing we atuh 1000 kali. Wirid salawat. Ya, wirid salawat. Kengeng salawat anu didangdingkeun pek bae. Anu didangdingkeun mah jadi heubeul. Jangan mun hayang menang 1000 teh hese. Ai diwiridkeun biasa mah kan rada gancang. Tuh kan? Salawat nu mana we. Kengeng nu ponok menang, nu ponok oge. Ya. Kepenting mah salawat. Ai saeutikna salawat teh kumaha? Allahumma sholli ala Muhammad. Eta saeutikna salawat. Ngan eta salawat jelema nu koret. Lamun dahar mah ngalap cukup sang wungkul. Ngeunah henteu. Hayang jeung rendang. Hayang jeung pinang. Hayang jeung sate. Tu kan? Itu hayang jeung lalap jeung sambal, make kerupuk segala rupa. Tu, geus kitu teh tambah deui jeung tumis. Oh. Beres dahar tuluy. Tambah kunaon? Jus ya sinteh panas Masya Allah oh kumana tukang udud majeng udud itu cukup sang wungkul teh namun maca salawat Allahumma sholli ala Muhammad sakitu jadi ngan siga jelema ngadahar sang wungkul. Kuma ari sampurnana salawat kudu make salam. Kuna ma ari sampurna salawat kudu ngangowa ala alihi. Hayang sampurna pisan make sayidina penghormatan. Tambahan deui kaenya make naon cenah wasohbihi. Tambahan deui cenah make naon nyebat sifatan keagungan junjunan seperti salawat kamilah pan alladzi tanhalu bil qudu eta pan nyipatan junjunan itu kan sifat-sifat keagungan junjunan teh alladzi tanhalu bil qudu wa tanfariju bil qurbu wa tuqdu bihin hawaiju wa tunalu bihin ragaibu wa husnul kawatimi wa yusaskol gomamu biajil karim ta'eta ya deh sifatan junjunan teh tibil kulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa syifaiha wa nuril abdani wa diaiha ya deh sifatan junjunan teh ya tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa takdilana biha jami'a hajat wa tutahiru nabiha min jamis sayyat wa tarafu nabiha inda ka'alad darajat wa tubaligu nabiha aksal gayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal walaupun itu teh sifatan salawat tapi nu dimaksud nyaita keagungan junjunan itu teh sabalih riwayat mah salawat itu teh tunji nabihi in jami'il ahwali wal afat tebiha wa takdila nabihi jami'al hajat wa tutahiru nabihi min jami'is sayat wa tarfa'u nabihi indaka alat darajat wa tubaligu nabihi aksal gayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat itu tambah sifatan-sifatan itu maksud salawat begitunya. Suur warna-warni para wali, para ulama itu dina salawatna ditambah embel-embel ku nyebatkeun gitu kan
keagungan-keagungan, sifatan-sifatan, keunggulan-keunggulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu. Salawat anu sampurna. Sing sampurna salawat teh nya. Ari sakedikna nu kumaha nu sebut sampurna salawat ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ta eta salawat ummi. Wiridkeun kitu. Bari leumpang bari dina kendaraan dina kitu kan dina mobil dina motor kitu. Diwiridkeun di bumi. Wirid sing meunang 1000 ceceklan canakeun maot teh engke teh ngajengelek engke mah shalawat teh jadi kagenahan, jadi kasalametan, jadi kalancaran, jadi wah warna-warni katuangan leuteutan anggoan bumi taman kendaraan rencang kitu ngajengelek jadi caang, jadi tenang, jadi bahagia kitu. Ngawujud teh salawat teh kitu engke teh. Da sajal manu paling loba salawatna ka junjungan di dunya, engke mah cenah di akhirat eta jalma teh bakal paling caket ka junjungan teh. Kan? Kita kitu jalma paling caket. Linggihna teh paling caket sareng junjungan, tiasa neuteup ka junjungan. Biasa sasalaman sareng jungjunan gitu. Ngariung langkung caket ka jungjunan, anu langkung caket ka jungjunan teh apan para kakasih Allah sadayana. Para wali, para sahabat gitu kan, keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu majma'in. Tuh, para ulama-ulama ahli salawat, para solihin ta urang teh hartina tuh mun loba maca salawat bakal ngariung teh sareng aranjeunanna. Nu paling caket ka jungjunan teh kitu. Oh. Da para wali mah getol salawatna aya nu 100.000 saditen sawengi teh. Wirid ya, ulah ngadaguan saminggu dua kali, saminggu sakali ulah ngadaguan malam Jumat. Ulah salawatnya. Tapi kudu jadi wiri di bumi salawat. Tuh. Di mana orang? Tuh. Yang ditambah jadi terhibur orang teh gitu. Nganggo salawat anu dinadomkeun. Gitu kan? Tuh. Sorana sing alus sejang ngagungkeun Rasul. Ai sora dina salawat teh teu meunang gote. Ya, kudu dialus-alus teh. Ngaran anu kan nyangkut jeung pangeran jeung rasul mah ieu sagala ge kudu dialus-alus. Salat kudu dialus-alus, bacaan Quran kudu dialus-alus, zikir kudu dialus alus ke rasul, salawat salam kudu dialus alus gitu. Da abdi mah sorana ge teu sae nya mah geus disae-sae. Tangkeun nepi ka ujungna kamampuan urang, ari pek teh kamampuan urang teh nepi ka lembing. Teu kan nyorana teh kitu kan. Heh, keun we meureun eta saena teh kitu kan. Kitu sae di kelasnya. Naon? Sae di kelasnya. Gitu kan, ai cek tingkatan luhur mah meureun kitu teh genahkeun jempena gitu teh gitu kan. Itu saya di kelasnya keun enak da gaduhna sakitu atuh ya. Tapi da ku Allah mah nu dihargaan teh ya, nu dihargaan teh adalah niatna ku pangeran tuh hayang ku maula ka pangeran teh eta dihargaan teh
Siga aya jelema jauh-jauh datang ka urang bawa genyar peot. Teu kan? Itu saha? Eceuk teh nya teh abdi teh si anu tea, eta kan? Bade kasemun bade kasalira. Tuh ima sono oe gitu. Sono tos lami teu tepat. Abdi teh teu ngabantuna naon, maklum urang kampung. Gaduh gegenyer peot teh imah ka emutan we tah nu ditinggali ku urang teh lain genyer peot tapi tuh tinggali niatna tuh tinggali niatna tuh eta nu bakal dihargaan ku urang teh kan gapung-gapung genyerna mah da urang teu beuki dipake parab entok ku urang teh tapi kan urang teh ngahargaan naonana niatna, perhatianana, kaingetanana, gitu kan? Inget nangka urang, dan bakal dihargaan. Kajenting sorana rebek, gitunya, sorana leming, gitu kan? Tapi dah, gitu kan? Dina ati nate. Oh, boga kahayang, boga cita-cita, gitu kan? Hayang kaanggo, ay bisa nangan sakitu, gitu. Spek sangakeun ka pangerangan usahakeun sing sebaikmu mungkin berbuatlah yang terbaik suguhkanlah yang terbaik untuk yang terbaik mata para ulama ge geningan dina berjanji dina ngabahasakeunana oge nyarioskeun jungjunan alamah indah kan dina berjanji qasidah burdah gitu tinggal ku urang maulid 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 ararindah teh ulama ge nya begitulah ulama ge berusaha yang terbaik bari kitu teh sadayana ge pada ngarumasakeun anjeun najan geus bebeakan nyeun nu terbaik anger we sadayana ge pada rumasa gitu kan jauh karena sebenarnya kan sakudukna suguhan ka nabi dina ibadah geus dialus-alus para wali teh dina ibadah teh tapi keukeuh paraosan para wali masih keneh ieu teh jauh tina sakuduna ku maula ka Allah tuh najan geus dialus-alus urang di mana geus bisa alus ceuk batur ulah boga rasa alus ulah ceuk batur teh meuni alus maneh eta salat teh tuluy ceuk urang teh ah aing salat teh alus ya aing teh gining ya salat teh ulah najan di antara babaturan urang-urang teh disebut pangalusna keukeuh kudu ngarasa masih keneh jauh jeung sakuduna ku maula ka Allah. Urang bisa salawat sapoe meunang 10.000 ceuk batur mah wah di mana jaman kiwari aya nu bisa wirid salawat sapoe 10.000 nya. Da ulah boga rasa hebat urang teh ulah masih jauh jeung sakuduna salawat salam ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Urang bisa nyeun karangan nu indah gitu seindah mungkin batur mah muji ka urang najan salam dunya muji ka urang keukeuh urang kudu boga rasa eta teh masih jauh jeung sakuduna suguhan kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang boga sora ayeuna mah gitu kan sora ieu nyorakeun pujian ka nabi. Aya pujian nu teu disorakeun, aya pujian nu disorakeun, gitu kan aya sora nu di, anu biasa, aya sora anu dinadomkeun, tah kitu. Ceuk batur hebat ieu sora urang, keukeuh ceuk urang mah ieu teh masih jauh jeung sakuduna suguhan kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang bisa muludan ngagungkeun Rasul. Nepi ka beak 500 juta, gitu kan? Beak 1 miliar,
di mana ya muludan make jeung beak samiliar gitu kan. Nah, batur muji ka urang kabeh, urang mah keukeuh kudu boga rasa masih jauh jeung sakuduna suguhan kajungjunan alam Rasulullah sasaeun jeung sakuduna pengagungan kajungjunan alam Rasulullah. Bisa murudan tilu poe tilu poting teu hees gitu kan, ngagungkeun Rasul gitu kan. Ceuk batur mah hebat, keukeuh urang kudu boga rasa masih jauh jeung sakuduna ngagungkeun kajungjunan alam Rasulullah. Tapi tetap urang teh kudu berusaha bikin yang terbaik, usahakeun gitu. Tapi kan sana ko ulama disaurkeun karena muludan mah urang teh kudu dangdang. Ibakula tuh dangdang. Boga wudu make seseungitan, baju make nu pangakangna lamun keur lalaki mah. Lamun awewe baju nu pangnengna kitu kan. Ya. Ulah baju anu panglayuna ulah pilihan keur ngagungkeun Rasul mah kitu. Tuangeun kudu pang hebatna anu pang raosna gitu kan. Ulah nepi ka ngebletrak hese di dahareun ge digegelna ge gitu. Kumaha tumis geus haseum mah gitu nya. Ulah nu kitu. Cau butiti ulah keur ngagungkeun Rasul mah kudu nu pang saena itu kan. Tuh son lagi nupang saena samampuhna urang tapi pang saena di kelasnya, artinya di kelasnya itu sesuai jeung kemampuan gitu kan. Da abdi mah kemampuan sakieu peek sakitu, nu penting pang saena we sesuai jeung kemampuan urang gitu. Kahartos listrik cak tuh cararaang dihias gitu, niat ngagungkeun kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gitu. Kahartosna itu didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan, sanyanya na jalma anu pangpantesna menang syafaat kami, pangpantesna leuwih deukeut jeung kami jaga poe kiamah teh nyaeta nu pang lobana maca salawat ka kami di dunya. Ya memeh mau teh sing tegas heula urang teh sing bisa istiqomah. Kan tanya ku urang, urang unggal poe geus bisa wirid sapakarebu sapoena teh. Da kudu tegas rek maot yeuh urang teh nya. Tuh. Abdi osok sabarahiji osok teh nyumukeun mah osok we kitu kan. Sabarahiji sing puguh osok teh kitu kan. Sing loba tuh sing loba tak dawamkeun ku urang, tuh diwiridkeun tuluy ku urang. Tah kitu ya, ulah ngantosan diajak ku Pak Ustad gitu ka majelis, ulah bad urang selawatan malam Jumaah ka karak datang kitu ge pangpanderina datang nate bari cicing di juru gitu kan, tuluy we nunutan. Tuh batur mah meunang eta oge 100 urang mah nyamereun aya kana bangsa 10 siki mah da kaburu hees. Tuh hayu tempo ngopi bala-bala jeung leuput haripeut deui. Allah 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 Allah. Yes, balik nu tadi ya. Aya teh dina bab nyiar ilmu, bae nyiar ilmu teh masyaallah. Ilmu tentang naon di tentang kumaula ka Allah di dieu teh. Aya di ilmu tentang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu tentang sifat-sifat karasulan Kangjeng Nabi Muhammad
selesai ilmu tentang keagungan, keunggulan, keterpujian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh ilmu tentang tuh sunnah-sunnah na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus tentang Rasul gitu. Ilmu. Allah, itu majelis teh majelis naon, El? Ilmu. Kurang teh nyar ilmu ka dia teh niat teh. Kan? Tuh. Dina Quran teh deui pinuh ku ilmu naon, eta ku naon deui? Pinuh ku hikmah. Pinuh ku naon deui berita tentang gaib. Dina Quran teh. Tentang gaib. Oh, Masya Allah tabarakallah. Tah gitu. Eta anu ku urang diaji dina majelis seperti kieu. Anu kadua hadirna dina ieu majelis seperti kieu teh. Pan kahiji teh urang teh ngalaksanakeun perintah Allah nyiar nyiar ilmu. Nu kadua sejang ngalaksanakeun perintah Allah naon perintah Allah teh nyaeta ngamalkeun ilmu. Dina majelis ieu teh ngamalkeun ilmu. Warna-warni amal anu dijalankeun ku masing-masing. Aya shalawat aya? Aya. Aya doa? Aya. Gitu kan? Aya silaturahmi? Aya. Aya sasalaman? Aya uluk salam? Aya ngajawab salam? Tuh, aya sedekah. Tuh nya eta ngamalkeun ilmu. Aya baca Quran. Aya ngadoakeun sanes, kan? Aya zikir. Aya eta teh ngamalkeun ilmu. Nu katilu itu niat urang ngadakwahkeun ilmu. Niat urang nyebarkeun deui ilmu samampu urang. Gok jeung babaturan, teu kan? Sok urang teh nyebarkeun ilmu anu geus meunang ti guru. Dinasehatkeun we, teu kan? Saurang, dua urang, tilu urang meunang nasehat ti urang. Kitu. Di satu sisi urang tuh neangan ilmu, di sisi lain urang oge nyebarkeun ilmu. Sok diketik ku urang teh dina FB sebarkeun meunang ngaji teh kitu. Sok urang teh nima urang teh kitu, sok urang teh ngabagikeun deui ilmu ka nu sanes. Tadi niatan hadir dina majelis seperti kieu teh di samping nyar ilmu ngamalkeun ilmu oge nyebarkeun ilmu. Oge urang teh dina majelis nu kieu teh nya oge diniatan ngalaksanakeun perintah Allah teh naon silaturahmi. Yuh, gimana keluar ti bumi karena majelis nukil teh diniatan dina ati ngajalankeun perintah pangeran naon silaturahmi. Aya deui urang teh hadir karena ieu riungan teh naon urang teh ieu teh niat urang erek. Tawasul ka Allah alias ngadoa ku cara tawasul nganggo wasilah keagungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sangkan leuwih gancang diijabahna. Sebab keur jalma ciga urang mah ya. Doa teh mun hayang gancang diijabah teh kudu make tawasul. Oh, ari keur jalma-jalma nu nararepi ka Allah mah nya teu make tawasul ge da geus nepi. Kan cik siga jalma anu bisa naik we kana tangkal rambutan gitu. Kana tangkal kalapa gitu kan.
teu make gantara oge da nepi kitu eta mah kitu kan ngan teu bisa naik mah kapaksa we neangan gantar tah gantar teh tawas tawasul kitu ku kaagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang ngariung di dieu teh meunang ilmu dijabah doa kitu. Naon di urang teh ka dieu teh erek milari rizki anu halal. Lek naon? Milari rizki anu halal. Tuh. Diniatan milari rizki anu halal lain lek menta ka jelema lain, teu ngaharepkeun ti jelema. Henteu milari rizki anu halal. Tuh. Urang ngalengkahkeun sampean. Sejak milari rizki anu halal disaha eta teh rizki teh ti Allah gitu kan dina ati teh kitu diniatan teh milari rizki anu halal ti Allah ngan syariatna kudu ngalengkahkeun suku ti imah tuh aya deui tah ya paniatan teh paniatan nu sejena nu kacida seueur pisan anu dina majelis ayeuna mah ku Buya moal bisa kabahas ya sabab Buyana oge erek teras ka Masjid Raya ka Bandung erek diteraskeun ku pun anak ku pun Allah putra pun lanceuk ya tuh teraskeun ku anjeunanana sareng shalawatna qosidah-qosidahna kan qosidah-qosidah pujian kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diganyar muji jungjunan teh nya urang kahibur di ongkoh nya muji Rasul ongkoh gitu kan stres dina ati masalah hutang nu diimah leungit gitu kan kabius gitu dan kunaon oh ku muji ka Rasul bari sorakna alus teu bisa nyorak ngupingkeun atuh kitu pan jadi genah ngupingkeun ge nya kitu aing ngupingkeun sora nu alus mah ari Buya mah tarapati nyorak sababna Buya mah rumasa sorana gotek Buya mah ayeuh mah pun anak kitu sorana teh alus yeuh mah sorana kitu beda aya sora manuk piit siga Buya mah kitu ayeuh mah siga manuk yeuh teh naon tikukur gitu kan gitu kan titiran gitu jadi genah jempena Buya mah mun nyora teh gitu gitu komo bari eukeur ripuh kieu mah kudu nyora teh nya hayang nage ima di pencetan gitu teh hayangnya teh gitu di kekepan gitu ngehep-hep dina bantal gitu hayang dipangnyorakeun ya lain hayang ngomong lain gitu kan Allah tuh Masya Allah tabarakallah ngan sekedik itu Buya terik ngajak kasararea ngadoakeun iya tah Kang Haji. Haji naon ieu teh? Pak Haji didin sepeda. Emang dia Haji didin sepeda kadang-kadang jadi Haji didin hayam. Gitu ya. Aya Haji didin no. Gitu ya. Tuh. Anjeunanana insyaallah tuh bade sejak ngiring umroh deui sareng Buya sareng Buya ngiring haji ngiring umroh malih ngiring anu ka Palestina gitu kan anu ka Yordan ke Mesir teras ka kaditu ka Madinah ka Mekah ka Jeddah insyaallah mayan aya kan ada 18 dinten nya kitu teras ka Palestina nya itu dan marki tahun di payun mah tinggalnya ngiring ke Palestina di payun ngiring ke Palestina sarang ayeuna mah sarang bojo sarang putra alhamdulillah boga pengalaman
pengalaman. Can rek milu, sarerek milu. Ha ka dieu keuna atuh ka paspor ka buru-buru. Duitna ulah sok dibeakeun wae nya, sok kumpulkeun duitna teh. Sok buru-buru kabuyakeun tabungkeun, biar dibene ngiring umroh kitu. Hanteum euy mun dipake beli baju. Ulah balik we ka pasar. Tong dijajankeun wae atuh nya. Tuh. Aya buya anu teu nganggo ongkos gratis aya leumpang. Ya ditu. Ada yang nu gratis ba aya leumpang we nikeureuh ka ditu nya ka Mekah ka Madinah. Siga Syekh Nawawi. Syekh Nawawi Banten mah kitu, mapai-mapai nagara we. Syekh Nawawi mah kitu. Ya. Tidieuna cenah asup kana peti asin. Tidieuna teh Syekh Nawawi mah. Tuh, pan baheula teh ditangkep ku Belanda, terus di romusakeun teh jadi tukang angkutan peti asin kana kapal, geun. Kapal laut. Nah, jeung waktos plus kana peti asin. Itu. Terus di mana cenah dukati daerah naon ti nagara naon anjeunna teh kitu kaluarna teh terus kitu mah terasa mapai we unggal nagara dugi ka Mekah mukim di Mekah dugi ka wafat di Mekah gitu kan sirek milu tah kitu tah carana eta mah insyaallah bisa gratis ya ukur keur dahar saja jalan we kitu nya gitu arek kitu mung deui. Sok atuh geura nabung. Tah insyaallah rencana teh bade angkat teh dina kaping 23 ayeuna Januari. Aya deui nu umroh reguler sareng-sareng buya ngan buya di Mesir ka Madinah, umroh reguler mah di Jakarta ka Madinah. Itu berangkatna kaping 3 Februari rencanana kitu. Doakeun sing lancar, salamet sadayana bahagia, untung rebo ku barokah, umrohna mabrur, jarahna ditampi ku para kakasih Allah. Nya daruakeun kitu sing aya dina kaamanan, kadamaian doakeun. Terus atuh sahibul acara teh Kang Haji Didin teh deui ayeuna teh syukuran nyepitan putrana putuna putrana eta terus aya kana 15 dinten kalangkung cenah Muhammad Abdul Karim Fauzi Muhammad Abdul Karim ya moga-moga ia murang kali nu dihitan diselir ku Allah jadi kakasih Allah sing janten kamumetna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanjangkeun umurna diberkahkeun dirizkian dikuatan ku Allah kalayan pirang-pirang panguatan ti Allah taala ya doakeun sadayana sehat jasmani rohanina tah kitu pasejaan sohibul acara tah urang sadayana urang dina ati teh ngagabungkeun niat-niat urang nu mulia nu tadi teh nu dibaca itu kan mun eueuh niat eta ti imah ayeuna we ayakeun di dieu kitu nya gabungkeun niat ieu kana pasujaan-pasujaan sahibul bait insyaallah sararea bakal meunang kauntungan nu pohara ya di dunya jeung di akhirat bakal meunang barokah meunang rahmat masyaallah diijabah doa dihampura dosa ditutupan aibnya sarta sararea bakal meunang syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tah sakitu ti buya mah ayeuna mah teraskeun deui we ku pun anaknya sama buya mah rek lulumpatan tuh berangkat deui ka Masjid Raya doakeun buya sing sehat itu mun jelema mah ayeuna teh keur kurang sehat ieu teh doakeun ya biar dibalur heulap ieu teh ku preskeun. Teu buaya ge kahayang mah ieu teh di
racet kekepan gitu kan. Tapi ulah kuno kasar kekepan ke ulah. Nah kitunya segitu nu kami hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So.